Terus urang lamun nu teu dibere nu teu nu di luanna teu bogaan meser nya. Ngewa meureun nya. Ngekos. Jauh teuing maksudna kan nu deket awas. Heeh. Ayo di sekolah teh di Jampang kos, itu lempang. Bagian PKL di Sukabumi. Kos sorangan teh kontrak ieu pan berapa? Bang kan lima hiji. Puas teh. Hari awe ke bagian kasir, ning lalaki ke bagian pergudangan. Bagian tulisnya. Bantuan lah gitu. Udah oh, mana naon meureun. Model kamari di Samsat teh urang nempo aya budak mungkar itu PKL. PKL-nya. Heeh. Tapi kita teh genah sih ngabantunya, Wak. Genah urang kan teh langsung ditanya ning kitu pan meureun hayang bisa teh meureun, Wak. Osnya model gawe ieu ning os di bala desa nih. Oh bener PKL sih os. Soalnya mau PKL mah mah bisa disogok.